Iya anu amin tarik baju hejo deui wae. Coba anu sanesna ieu palih kulon palih kidul. Lamun salam nu katilu mah nyaeta daun salam nyelapna kutang. Aduh, kutang sah kira-kira nanya. Nu ngajawab salam sing kabayar kutang. Tah didoakeun. Sakitu tegap doana maka kedah ngawalar kana salam nanya, ieu salam nu katilu. Assalamualaikum, waalaikumsalam, warahmatullahi wabarakatuh. Anu pang tarikna pang gedena hutang lain eta. Pang gedena tanagana berarti nya puntennya. Berarti nu pang tarikna pang gedena tanagana pang gedena cita-cita amin. Alhamdulillah alhamdulillahi an'ama alaina binika wa harrama syifa. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'al huda ila yaumal qiyamah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu allazi la nabiyya ba'da amma ba'du. Ari pribados salaresna sanes juru kawi sanes artis kitunya ieu ka ibu-ibu juru kawi anu parantos ngajenggreng di panggung hapunten da pribados mah gaduh lagam nage lagam saka saka bisa peda gaduh bakat bakat teh bakat ku butuh lain bakat bisa ngidung lain ya punten kitu ka juru kawi bilihna aya nada anu ti soledad hapunten sadayana mohon wabilusus ka pangarsa teh nesem nya Bapak Roma oge nya mohon pribados da siap puntenna da memang asli sadidinten teh tukang ngaos pribados mah sanes tukang naon juru kawi sareng sanes kanten kitu hapunten mung supados barokah nya neng gelis kasep. Satu acan kana ngidung, satu acan kana sawer papatah. Ibu bade ngawurukan heula sakedah. Bade ditampi mual cep yoyo. Bade ditampi mual pami bade mekelan sakedik. Mekal teh sanes kapal keupeul naon, sanes da kapal mawal ka keupeul. Tapi bade tausiah sakedap kinten 5-10 menit ditampi mual neng Fitri. Alhamdulillah, nya mohon. Da judulna tadi teh ya kitunya pribadi sadi dinten nyatana sok icikibung di majlis taklim. Urang muji syukur ka Allah nu masih cenah Maha Ghafur alhamdulillah rehna tos reng sererendengan ieu anak Adam duaan anu mikah cinta anu silih pika deudeuh ayeuna parantos kenging STTB. Jang Yoyo STTB teh naon jang? Sanes surat tanda tamat belajar di sakolaan sanes ieu mah Neng Fitri STTB na neng tika UA surat tanda tamat bobogohan aya eta aya alhamdulillah nyenengnya tos kenging STTB kalayan urang muji kalau nu mah suci rehna mantena ngalingkungan rahmat ka anjeun duaan aya dina bingah anjeun parantos sah rerendengan kalayan sholawat miwah salam oge pamugia dikocor gelontorkeun dilimpah ruahkeun ka paduka agung junjungan urang sadaya habibana wa nabiyana wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka para keluarga sahabat tabiin tabiat barokah tuk dugi ka urang sadaya salaku umat amin ya Allah ya rabbal alamin. Neng Fitri ieu nu ngarendeng sareng Neng kinten-kintenna gantengan mana sareng Aliando Neng? Ah siap pintar iya panganten tehnya alhamdulillah kakarek iya manggi panganten pintar juga kia ya biasana panganten teh sok keom cari cingwe bu ay ditaros tehnya pribados alhamdulillah dugi kakarawang kapurwakarta nyebunya sok nyawer teh panganten teh meni lalunggu ta iya mah hebat panganten tehnya meni kuat perceka nyariosnya gantengan si AA cenah tuh tidak meragukan lagi ya Jang Yoyo anu gigireun teh sarang si eta teh geningannya si Pebi naon deh anu di TV Peral Bramasta teh gening kabogohna nya Pebi Rastanti meni pinter cenah ibu ustazah ge nyaho cenah gening sinetron lah eta kira-kira na gelisan mana Jang Yoyo jeung Neng Fitri si Pebi gelisan mana gelisan Neng Fitri atuh itu meni ragu neng ngajawabna ge neng ke
keun diciwit sia ke ku si Neng Fitri geus nya. Gelisan Neng Fitri itu mah ukur dina TV, ukur dina gambar paling banter nyatana ningali dina show jeung sajabina. Pokona mah gelisan pamajikan urang kitu nya. Da ukur nu ieu nu bakal bela, ukur nu ieu nu bisa dikekepan, ukur nu ieu nyatana bisa digandeng. Alhamdulillah. Tah kitu. Pokona mah anjeun dina dinten ayeuna jadi raja jeung ratu sahari. Ngan kade nitip Jang Yoyo, anjeun ayeuna tos janten kepala. Minimana kepala tanepi pamimpin kanggo Neng Fitri sateu acan gaduh murang kalih mah. Ari pamegete ari jalu kawamuna ala nisa. Pameget nyatana pamimpin pikeun istri Jang Yoyo. Kade rek hideung rek beureum Neng Fitri teh kumaha anjeun? Kahiji nitip ti ibu anjeun sing bisa ngelmuan anu maneh. Aya ilmu mana aya tos tiasaan can Neng Fitri jampe adusna Jang Yoyo. Oh kini gitu tiasanya nengnya. Nawaitul gusta iropil hadasil akbari andamil badani pardolillahi ta'ala. Ah pokoknya mah niat abdi mandi gede biur gitu nya. Pake bahasa Sunda gitu nanaun jadi neng. Pokoknya mah ayo nak mah neng teh geus benten geus gaduh pamimpin nyatana ayoyo. Rekuma kuma gerek sebari basa kaliang cocopet kumaha cek ayoyo nyenengnya mohon tah ilmu mana ayah maji salim ayah pangawasan ayah buku-buku agama nusaluyu sarang madhab urang sok diawaskan sok pasikan kan Neng Fitri supados jantan istri solehah amin ya. Nomor kedua Jang Yoyo nitip kahiji mah ilmu mana kedua pake weteh ah eta mabu tekedah ditaros ayah kermakean mah alhamdulillah. Ilmu mana pake weteh katiluna masing tiasa ngimahan nepi kapag pageh jaga bari ngeret nenden Jang Yoyo engke imahan tah pangadamelkeun bumi Neng Fitri teh anu pageh amin. Rumah tangga bakar regreg pageh nyatana lamun urang tos nukadu pageh berupa bumi nyatana sing janten baiti jannati amin. Ngeunaheun kahiji nyatana ilmu mana kadua pake weteh katilu imah pageh kaopat nupang ngeunah-ngeunah nak Jang Yoyo sarean nepi ka reuneuh. Aduh neng tekudu ditaros cenah eta mah bu Yoyo udah siap 100% apan ayoyo teh nyandak ATM li neng nyandak ATM BRI BC apa BJB neng. Ah eta mah lain nu kitu cenah Neng Fitri mah hoyong nage ATM nu eta alat tendet manual nu engke jakeur peuting aya Jang Yoyo aya tiluhur sausap rambut jeung ketu jeung kutu-kutu nati handap sahibas dampa sahibas sapatu na di tengah-tengah masa gedemut aya nu sagedemut tuh aya ngan alhamdulillah Jang Yoyo bunga tadi tehnya cek bobohongan anak Neng Fitri teh kieu kajen teuing jeung jingrawa asal kaci apus jalana ayoyo kajenting te jingjing te bawa asa ayo dibungkus make calana aya eta aya neng aya Neng Fitri mah insya Allah bager malah jika orang kidul teh orang mana orang bakan gombong buahnya yo Jang Yoyo orang kidul mah kieu Jang. Kalau ada uang abangnya disayang-sayang, gak ada uang sorry abangku tendang. Neng, awas tong ditendang mun si Ayo tegaru acisnya. Kalau ada duit ayo yo dicubit-cubit, gak ada duit ku lari terbirit-birit. Lompat tuh buka duit mah Yoyo orang kidul mah. Aduh orang dia mah moal Neng Fitri mah insyaallah bager. Kalau ada pulus ayo yo dielus-elus, gak ada pulus sorry cintaku. Tetap tong putus ya. Orang kidul mah kalau ada dolar abang tidur di kamar enggak ada dolar abang tidung di tong di luar atau karunya tirisan pokoknya mah ada dolar enggak ada dolar tetap tidurnya di kamar amin mudah-mudahan didoakeun rumah tangga sing sakinah gelis sakinah teh naon neng singkatan gelis sakinah teh sare jeung aki aki oge ngeunah nepikeun ka ayoyo aki aki kudu ngeunah nya neng nepikeun ka ayoyo aki aki kudu tetep ngeunah awaskeun sarua ayoyo ge ayoyo kudu boga rasa tumaninah kasep
tumpak nini-nini oke ngena wayahna. Tapi kan kaneng Fitri nini-nini kudu tetep ngen janji sia. Di jalan loba kutilang dasi, naon kutilang dasi teh kurus tinggi langsing dada berisi loba si semok saya sidang montok. Awas tongga leader ayoyo bokanu di buminya tanah neng Fitri. Yuh istriku tercinta istriku tersayang alhamdulillah nitip rumah tangga sing sakinah mawadah warohmah. Oge neng Fitri nyatana sing tiasa istiqomah ngaulaan dangdanan jeng ucapan. Aina nyebut kasihate naon neng Bebeb apa naon A-A weh nu biasa cena. Tah ayana A-A ngkege kudu A-A ke mun gadus tos gadu putra marek abi ke arek ayah ke arek bebeb ke situnya pokoknya mah entong lagi semoga anak tilu mah bapak sia tanya biasanya sok itunya orang aduh mah hoyong jajan cek budak nate kak bapak sia nak kan itu tuh kan jadi bapak sia eta A-A bebeb tehnya taha entong gelisnya wayah. Nah insyaallah didoakeun barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama bainakuma fi khair amin ya Allah ya rabbal alamin. Kantun kanang hidung hapuntennya ka ibu-ibu juru kawi sakali di pribadi sapunten ka teh Nesem oke ka keluarga besar bapak Roma sadayana almarhumah aki malam pribadi mas sanes juru kawi sanes artis hapunten bilihna dinang hidungna kirang sapa godos maklum tadi teh gaduh bakat ke bakat ku butuh sanes bakat jadi juru kawihnya punten kayaknya malam tenang aya kode nang mangkani ieu teh aya ian bu aya doorpress doorpressna Toyota Avanza tapi ka dealer sorangan. Honda Vario mangkaninya tapi ka dealer oge sorangan bari nyandak DP ke pasti kenging urang hidung punten nyuk truk galur ti karuhun nutur lacak para wali nyambuang ka balarea ditinggal tinini aki ngawaris kabudayaan malam tong waka seni Sunda sawer asli kenya ibu juru kawi palsu ke asli ken we seni Sunda piken suluk gambaran siloka diri hirup ulah kajong jonan gelis kasep mawa diri sing taliti satincak make pikiran jang yoyo neng Fitri pikiran iye pepeli aduh tong digoongan isin pepeling jalan pituduh nudukeun diri sing lilir hahalang lugai di singlar mun hayang salamat diri di dunia ukur ngumbara ibu juru kawih nugarelis pepeje sing repe rapi puntennya ngidungna tilu gunduk wayahnya tilu bait urang lajengkeun kana sawerna hapunten pami seueur teuing kaya bilih kabujang paringsan urek marulungan bismillah damelwitan mugi gusti nang tayungan ulis asep nurarendengan mugia kasalametan salamet tu pangantenan ulah aya kakirangan sing tiasa sasarengan sangkan jadi kasenangan sing senang laki rabina nu diwuruk pang payuna nyaeta bade istrina masing dugi ka hartina hartikeun eulis ayeuna lebetkeun kana manahna gelis manawi aya gunana nu dipamrih mangpaatna mangpaatna lahir batin gelis eulis teh masing prihatin ayeuna aya nu mingpin kacaroke masing tigin
Tigin elis kumaula karaka ulah bahula. Bisiraka menang bahla gelis kudu bisa silih bela. Silih bela jeng caroke gelis ulah ngan pelesir bae. Mening oke boga gawe gelis ngarah rapi unggal poe. Sok kurang awurkeun tapi dibagi dua ronde ngawur nanya. Wur awur di awur awur kadede. Di awur awur kaheman kanya ah anu duaan anu nuju pangantenan. Heupeulanya sampurna lisan ayap ka dieu pamekatna. Ibu bade ngawurukna di kupingkeun ku Asepna. Tadina Asepnya lira ayeuna mah gaduh garwa kasep. Anjeun teh kudu deudeuh kana janten garwa. Nyatana kudu boga rasa pika cinta. Sareng garwa kedale sing rapet sacara leget. Pomaula pikir heret kasep. Sangkang silih pika memet. Mika memet sarang bojo laksana Asep ngajodoh. Tapi lamun ngabobodo bojo moal Mika sono. Kadek jang yoyo ulah sok ngabobodonya. Mun sano Asep ka istri sing pages saperti patri. Campul kau sarang santri kalayan ati nu suci. Nu suci pasti bersih terenau di pamri. Kabojo teweleh asih segala sarang pamilih. Uur awur di awur awur kadede. Di awur awur kaheman kanya ah anu duaan anu nuju pangantenan. Awur di awur di awur awur kadede. Di awur awur kaheman kanya ah anu duaan anu nuju pangantenan. Awur di awur kali itu kajuru kawi ka panggung. Di awur awur ka adede. Di awur awur ka heman kanya ah anu duaan anu nuju pangantenan. Ibunya werte parantos mungkantun badewa wartos. Ka ondang anu ngarantos mugi sami pada ngartos. Ngartos tu dicarius kenana lebetken kara manahna. Manawi ayah gunana nu dipamrih mangpaatna. Amin. Sakitu pangintennya. Kade netip sakali deui neng gelis. Nya jang yoyo. Sabener nama kaneng pitui teh suur nu ngantri teh jang. Gara duti teh batur mah S1, S2, S3. Jang yoyo gara duti teh te. Titel naon. Titit ngagantel. Aduh eta aya keneh wae titit ngagantelnya jangnya. Insyaallah didoakeun. Barakallahu lakum wa baraka alaikum wa jamba bainakum fi khair. Amin. Nadar ti panganten istri tenepi tindu janten sepuhna tos ayeuna kalaksanakeun tong ditagih ku Alip tong ditanya ku nu maha kawasa. Pamudah-mudahan ieu panganten sing panjang punjung panjang jarana punjung sarejekina. Amin. Artos di awurkeun tamsil ieu teh nyatana sodako asodako tu tanpa ulbal wa tajidul umri sodako nolak balai nambahan kana umur. Amin. Permen anu diawurkeun oge tamsil ieu panganten nyatana sing amis jalan kahirupan anu jalan rumah tanggina. Amin. Oge koneng anu diawurkeun nyatana koneng mah gampil jantenna sing janten ieu rumah tanggina sing subur sing gaduh putra-putri kapawinan sorale sareng salehah. Amin ya robbal alamin.